Bismillahirrahmanirrahim. Pasal mertelakin cai. Sakur cai bijil ti bumi ti langit, menang dipake susu cina jan pahit. Kaya ibun si laut sumur wahangan, ciburial hujan buah jeng cihujan. Angin lamun eta cai geus dipake, micen najis hadas leutik hadas gede. Ka eta suci tapi tenyucikeun, mun terobah ku najis anu dipiceun. Deui cai robah sabab kacampuran, barang suci kaya cai di entehan. Henteu jadi naon-naon cai robah, sabab cicing atawa kayu dikulah. Ari cai saeutik mun kanajisan, eta najis najan terobah tenaon. Sejen lamun cai gede kanajisan, mun terobah eta terjadi halangan. Ari cai kapanasan mata poe, eta makruh kana salira tesae. Makruh soteh mun cai na masih panas, dina wadah nu dipalulian emas. Deui makruh cai kacida panasna, cara makruh cai kacida tiisna. Ngaran cai saeutik nu henteu aya, 300 punjul 5 kati Jawa. Lamun cukup berat 305, disebutna cai gede ku ulama. Lamun wadah pasagi sahasta leuwih, saparapat eta cai gede deui.